Mana? Oh iya. Ah, dek. Sekolah tuh. Itu aja itu. Yo. Ah, ini mah jadi loba kayak nomokan. Iya. Dek. Kamu? Yatim kan nih? Yatim ibu. Sakuan. Mana ibu? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Guar munggaran nuklar jadi cimata nyamangsa naratas cinta antara hamba manusia. Beber layar tarik jangkar mungkas alam lalagasan nepungkeun janji pasini nu dipatri ku jatuh krami antawis pamegat istri nulan nyonto kangjeng nabi. Sunduk waktu nyemut catur nyungsi pasini birahi supaya anu tihelat munggaran pekait api seja silih pikaheman sangsang badan titip diri dan mugi kauntun tipung laksana paneja ati. Subaya anu tiheula geus moal gali derdeui siloka kang kalung kembang mangle tawis nanga hiji sagagang kembang kaheman sarang geuy kembang kadeuteuh. Ingkang rayi anu sejang ngambah sagara ngarumah tangga neuleuman leuwi ngalaki rabi diabrul-abrul ku dulur diabring-abring ku kadang wargi tong jejerih lamun seug meunang kapeurih sing bisa nadah musibah ku kecap sadrah miwah hamdalah. Dinanya casna kertas bodas hitup doaan anaking sejang ngotretken keretening ati nu disaluyukken jeng mangsa ayuna mangsa nu pinuhku kacinta wanci nu pinuhku birahi lamunan anu ngajentulir gunung-gunung belah kidul lindu iu mata timpuh sakolebat na ingetan lalakon mangsa katuka anjen duaan melesatken gondewa kanyaah wirehing rumah tangga dek dibubuh ku sifat asah asih jeng asuh malah mandar rumah tangga hidup duaan sing repe rapih ular ripuh komodai lamun ropoh. Para asatid asatidah kori-kori ah mubalig-mubaligoh hormatin simkuring guruanen tiken simkuring ais pangambi pukuhu lemur tikawit kades kadus RW RT BPD lepe atur LPMD ibu miwah bapak sadaya nulenggah linggih dina iya patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Lamun tukang dagang neangan untung, lamun tukang tani neangan hasil, ari ibu pangaosa neangan nawa. Abisi hayang pangih jengkuri. Cek ibu pangaosan teh neangan ilmu, maka geratanya ka ustad nu deket naon gunana ilmu. Maka eta ustad bakal ngajawab al ilmu nur ari ilmu teh cahaya. Lamun ilmu cahaya berarti urang boga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup urang tapi naha kanyataan kabeh boga ilmu tapi hirup poek wae. Dan hadir di ieu tempat teh arafal ilmu tahajud tapi naha unggal peuting HSY. Kabeh ge arafal ilmu infak jeung sedekah tapi naha fakir miskin diantep wae. Kabeh ge arafal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tetangga tong pasea tapi naha jelema nu boroga ilmu ge pasea wae. Well, berarti lamun gitu mah ilmu teh acan jadi oncor hirup. Saha atuh jalma nu bakal menang ilmu lain jalma nu sakola luhur. Da loba jalma sakola luhur ai blek dikukut nepi ka teu bisa punten-punten acan. Tapi kolot baheula teu sakola-sakola acan tapi rengkuh we nalika punten teh. Artinya ilmu teh di mana lain dina lalakon caritaan tapi nu ngaran ilmu mah dina akhlak perbuatan. Saha atuh jalma nu bakal menang ilmu jelema nu geus siap wadahna. Ari wadah tina kaelmuan teh eueuh deui iwal ti hate. Keur mah hirup bodo katama saban geureuh ka batur, keur bodo loba jelema nyeri hate, komo pinter moal teh ngaleyak batur. Paingan atuh ilmu teu nyampeurkeun ka jelema anu kotor hatena naha sabab bodo wae loba jelema nyeri hate, komo pinter moal teh ngaleyak. Harta banda. Lamun ibu hayang beunghar da babari tinggal siapkeun wadahna. Ieu mah keur mah hirup sangsara katambah sirik wae ka batur. Batur beunghar digosipkeun nyegi. Batur beunghar majarkeun nuyul.
maka ieu hate teh hate kotor, harta moal nyampeurkeun ka jelema nu kotor hate, naha keur sangsara wae loba batur anu nyeri, komo beunghar moal teu adigung ku hartana. Well. Matak ternyata kunci kahirupan adalah hate. Ibu tiung saragam, baju saragam, pertanyaan anak. Lain ulah. Pek tiung saragam, baju saragam, ngan pertanyaan anak. Apakah saragam jeung hate na? Naon hartina tiung saragam, baju saragam, lamun hate teu saragam. Quran sarua, hadis sarua, agama sarua, kiblat sarua, nabi sarua, tapi naha geur wae berarti aya nu teu sarua, tah eusi hate na. Well, matak nukuduku urang diomean adalah lain ieu-ieu teuing. Nukuduku urang diomean lain awak-awak teuing, tah omean mah hate. Da awak mah kulit hideung hayang bodas, tinggal meuli skincare 2 minggu insya Allah glowing. Sanajan geus bakal kapangih dina punduk mah angerenge. Geblus kana bab rumah tangga aya skincare kabedak aya dengan sangu henteu, akhirna beungeut bodas awak begung. Nepi ka nyiksa maneh eta hayang geulis. Hakekatna mah nu kudu ku urang dialusan mah tah ieu eusi hate. Dalah-dalah ibadah anu leutik hareupeun Allah bakal gede kahadeanana gumantung hatena. Maca Quran alus bareng jeung hate nu alus maka bijil akhlak nu alus. Maca Quran alus hate kotor, matak teu saeutik kajadian geus maca Quran asa aing pangkuranna. Pangaosan alus hatena alus, bubar pangajian bakal katempo ka alusan. Ibu goreng ka salaki, bubar ngaji langsung tangkep ayah. Cik salaki teh kunaon, mana jadi lebay balik pengajian teh. Tuh, hareudang. Pangaosan alus, hatena alus, beres pangaosan teh bakal katempo akhlak nu alus. Pangaosan alus, hate kotor, maka dua nu jadi sasaran, hiji nu hajat, kadua ajengan. Muhajat tehnya ku teu ngarti-ngarti geus peuting eueuh pincuk-pincuk acan hiji tah. Kadua ustad nu diomongkeun eta teh ustad nana meni kitu teu dikopeah-kopeah acan sumberna kakotoran hate. Da jelema nu bersih hate mah moal noong kalakuan batur, moal nempo kasalahan batur, teu hayang lalajo kana kagoreng patutan batur. Sabab jelema bersih hate sadar diri yen urang ge boga salah jiga batur. Nana gerhana dihargaan ku batur telantaran Allah nutupan aib kuring. Ibu dihargaan ku batur lantaran Allah nutupan aib ibu. Allah nubogana nitipan nutupan aib manusia, tapi naha manusia bet kadang-kadang nyokelan kana aib manusia. Bayi teh ceramah kita unggeuk ongkoh sadar ongkoh urang ongkoh. Nana gerhana bisa dihargaan batur lantaran Allah munian aib kuring. Ibu dihargaan ku batur lantaran ibu ditutupan aibna ku Gusti Allah. Mangga lamun ku Allah dibongkar aib antara urang jeung urang, cantang tu jelema aya hargaan. Nah saha ibu baheula? Nu pasarung-sarung keur lalajo wayang teh saha tah? Bapa-bapa ge sarua. Anu baheula keur lalajo wayang tuluy mamawa geblus ka imah rana. Hampir ngagajleng tina kamar di balai dogo hancip teh saha tah? Atau yang tak apa matak nungaran hirup entong rasa mani sabab kunci tina segala rupa kahirupan adalah usi hatena. Tengewa kajelema salah teresep kajelema bener, nah sabab kunci rumus hirup mah jelema tecicing dina hiji daraja. Kuring tadi kopeah ayuna tungguan 2 tahun deh odok mau tadi udeng digamis disorban kan ihu bakal boga penyakit. Naon penyakit nak bakal kia ngomong nak eleh leheng. Matak jelema mah moal aya nu salamet tina dunyir jelema, matak ibadah ulah karena jelema, kudu karena Allah Ta'ala. Moal aya nu salamet tina bibir jelema, saalus-alusna ibu keukeuh hareupeun nu ngewa mah nyebut nangge pupujieun. Saalus-alusna bapak kades tetep hareupeun nu ngewa mah nyebut nangge deuh lieur. Saalus-alusna barudak cikuda marawis tetep hareupeun nu ijideun mah kikituan asa kaparuji teuing. Kunaon eta? Kakotoran dina hate. Kotor hate dibawa nepi ka alam akhirat, maot ngaranna teu kaburu menta hampura ka jelema nu dipi ka ijid, rujit, cua, ngewa, teu menta hampura ka si eta nepi ka urang maot maka salat ditolak, zakat ditolak, saum ditolak. Naha Allah nolak peribadahan sapanjang aya manusia nyeri hate ku bibir manusia. Well.
Matak cekuring kanu salah entau ngewa komo nepi ka ngahina bisi ka bawa pae. Deyo. Ternyata eusi hate. Rumus dina kahirupan eta hate maka bakal bersih keur saha keur jelema nu hayang bersih. Lamun jelema nu bersih hatena bakal cicing dina angka kakosongan hirup teh teu bisa ngaku. Pinter dipinterkeun bisa dibisakeun daek didaekeun alus ogi dialuskeun. Ibu daek didaekeun kuring bisa dibisakeun bapa mampu dimampuhkeun saha urang. Matak hirup mah entong sagala diaku pinter entong guminter. Kasep ulah gumasep, gelis ulah gumelis. Komo bari centil mah diijid. Hirupna sagala rupa ge katangtuan Allah Taala. Nana gerhana teu dikopeah, teu diudeng, teu disorban. Takdirna ku Allah kudu jadi mubalig sajawa barat ka kurilingan. Cobaan ku RT, udeng sing badag gamis sing ngangsar, ceklantas be. Eudeuk ibu ngulem pangaosan ka RT. Moal, kumaha cek ibu? Aduh, RT anyar tobat. Sabab takdir lain ayana baju, takdir lain ayana kopeah, tapi takdir ayadina kun fayakuna Gusti Allah. Matak hirup tong panas ku takdir batur. Batur nyin gedong olab di situ. Batur meuli mobil muntaber. Batur meuli sawah ka rumah sakit. Batur meuli motor paeh. Jadi ternyata anu nyiksa kana awak urang, nu nyiksa kana awak urang teh lain Allah. Saha atuh perasaan sorangan? Bener. Sedangkan nungaran hirup manusia kena kutung-tung hirup 60, 70, 80 atau 100. Lamun urang nyeun wae ka gorengan ka batur narik nepi ka pae. Matak hirup mah dibere ku Allah umur teh supaya urang geura reureuh tina kadorakaan geuwat omean awak sorangan. Lamun dibawa nepi ka akhirat salat ibu, zakat ibu, saum ibu beak eueuh ilang tanpa karana kahadeanana lantaran aya tetangga nyeri hate ku bibirna. Matak hirup mah kosong hate. Jelema nu kosong hate mah enjoy. Dihina paduli, diledek silahkan, naha hirup aya tungtung. Bener. Jelema nu kosong hate bakal babari kaancikan ku elmu, boro-boro ti kiai, boro-boro ti santri, boro-boro tina Quran, boro-boro tina hadis. Anjing sekalipun bakal jadi oncor elmu pikeun jelema nu kosong hatena. Ada kuring mah aya nu miara anjing tara dicarekan, punten we cipun guru ka anjing teh. Cek tetangga teh rada gelo. Acing teh nyebut mah gelo, maknya guruna anjing. Ah kali-kali mah mang ge guguru ka anjing. Palba mana urang kudu guguru ka anjing. Sanajis najisna baham anjing masih kena bisa dikumbah ku 7 kali kalain mereka taneuh. Tapi najisna baham manusa mun geus nyerikeun hate batur leungeun pantal abang padeukeut hate rujak saumur-umur. Cai mana nu bisa nyeuseuh kana kanyerian batur. Kumaha Ibu? Oh, leres pisan. Ning ibu mah anjing dibaler dog. Salamatul insan min khibdil lisan. Salametna jelema gumantung bisa jeung teu nang ngajaga letah. Naha meunang urang pinter ngaledek nu bodo? Teu meunang hirup mah ukur sesebutan. Disebut pinter ku nu bodo, disebut beunghar ku nu miskin, disebut pejabat ku rakyat. Nama kejeng kudu sombong, eta mah sesebutan manusia, buah-buah hareupeun Allah mah gawe na eueuh. Disebut pinter, mana gawe nu pinter? Disebut beunghar, mana pagawean nu beunghar? Disebut pejabat, mana pagawean pejabat? Nya, dibawa kana gawe na mah keueung jadi pejabat. Lamun disebut mah ngeunah Pak Kiai, Ustad ajengan, nana gerhana, pret. Mata kuring kikian, teh baju kieu, calana kieu, mung disebut Ustad-Ustad acan. Naha sabab kuring teu butuh sesebutan manusia tapi hakikatna kuring ngarti nu disebutkeun ku batur ustad kiai ajengan teh kudu nyukrup eujeung gawena. Nya naon atuh gawena ustad kiai ajengan? Warasatul anbiya, pewaris para nabi. Nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting bareu sampean ladang tahajud. Gerang acung ustad mana nu bareu sampean ladang tahajud? Lamun di pasir huni aya berarti si eta mah lain tahajud bareu sampean teh kalingsir jeung asam urat. Apakah orang mejeh disebut Ustadz Kiai ajengan? Can mejeh, naha can katepok gawe ku rakyatna. Bener. Nabi ngawariskeun bageur, ya Rasul aya korma, korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk, lauk disayur dibikeun. Nana gerhana boga jam, penta ku ibu dibikeun moal. Alus, ibu suudon. Pokoknya orang bareres, hati itu gitu. Kacau, ibu kacau. Bujung sok atuh.
Artinya apa? Makom urang-urang teh makom urang-urang, lain kiai, lain santri, lain ajengan, lain ustad-ustad acan, lain santri-santri acan. Jelema biasa-biasa, matak calana biasa, baju biasa, ngomong ge ngomong biasa, da kuring marumasa jelema biasa, lain jelema luar biasa. Mata kuring datang ka dieu biasa we teu kudu riweuh. Yeung mun keprok, kawas ka japati wae. Ganteng nih. Lamun kuring di udeng, di sorban, di udeng, make tasbe. Yakin gak lamun datang ke langsung mustaminang tuh, lelujung sumping, al-mukarom, coba ka urang turun tina mobil juga, well, well. Cinta lain, assalamualaikum, makalah ka well, well. No heran hirup mah, aka sakadar cangkang na, wallahu alam, besina. Matak bener cek orang tasawuf. Pertemuan paling indah bukan bertemu aku dan kamu, tapi pertemuan paling indah ketika aku sudah bertemu dengan diriku. Kabogoh jeung kabogoh papangih malam Minggu indah indah nepi ka jam 11. Deuk balik teh disekelan leungeun bade uih oh mono. Hayang reuneuh meureun. Aral atuh da. Indah kikituan pret. Geus kieu mah lain indah wirang. Nu barobogohan geuning jam 11 rek balik pisah lakieunana mono takut di jalan begal teu nyaho manehna nu dibegal begal cinta nu kitu batut. Indah pertemuan kabogoh jeung kabogoh indah nepi ka jam 11 peuting isuk-isuk poe Senin ngahuleng duit beak bati peuting artina teu indah. 7 tahun ibu ditinggalkeun ku salaki gawe balik 2 poe indah indah sono sono. Tapi lamun 7 tahun salaki jing di imah kumaha cek ibu talung kene miara marenot. Artina teu indah. Mata perkara nu paling indah cek orang tasawuf bukan bertemu aku dan kamu, tapi pertemuan paling indah ketika aku sudah bertemu dengan diriku. Artina urang geus wawuh kana kagorengan urang, urang geus apal kana katebalegan urang, urang geus apal kana kasalahan urang, disalahkeun ku batur, dituding batur moal kasigeung sabab urang geus apal kana kagorengan diri urang. Well. Ayeuna ibu dangdan sakabek make up dipake blas ona ongkoh, gutak kita hareupeun kaca geulis urang teh. Turun ti imah koceak budak tetangga, "Ya eta banget." Deuk dikumaha teh eta budak. Moal teh dibaledog. Kunaon ibu kasigeung pira kadar batur nyebutkeun ieu eta beungeut panyakitna aya di ibu bongan diri ngarasa geulis. Coba lamun hirup lempeng-lempeng bae moal kasigeungan dina hirup. Bener. Pangaosan hayang disebut ahli, daek ka masjid hayang disebut leket. Daek ibadah hayang disebut ahli ibadah nu kieu teu panyakit. Matak hirup kudu cicing dina angka 0 artina kosong. Jelema nu kosong hirup bakal nganggap batur lebih alus batan urang, batur lebih hebat batan urang, batur lebih berilmu batan urang, sahingga sikapna hirupna lain urang nu menta diajen batur, tapi batur nu bakal diajenan ku awak urang. Nana gerhana lain ku ibu kudu dihargaan, lain nu kudu dihargaan mah kuring ka ibu bapa, sabab naon hartina nana gerhana lamun jamaah eueuh narek ngomong jeung temok kitu. Bener ya. Tuh bapa hajat entong dihargaan. Nu kudu dihargaan mah bapa hajat ka ibu. Naha eueuh we jelema nu mere eueuh da rugi atuh hajat. Bener ya. Matak hirup tong ngarep-ngarep teuing diajen batur, urang sing bisa ngajenan ka batur. Ieu teh disebut teh konsep hate. Matak lalakon kahirupan mah nu kudu dialusan mah hate. Awak ieu mah babari ruksak atuh. Bu kideung jadi bodas, lembang gagah jadi lemah, ngomong capetang jadi balelol, orok awu huntuan seuri lucu. Ni beak huntu seuri wow. Keung. Abah-abah bala keur ngora ngadohar sukro, drok-drok mata kresunu ngadenge keur ngora. Geus kolot ngadohar sukro, ngadon mengbal di jero. Kadang-kadang huntu katelek sukro kaluar. Mata hirup duniawi mah kitu, Pak. Mutak ngeus we nu ngaran hirup mah beresan mah tah eusina hate. Nyaan. Lalakon kahirupan mah di dinya. Tah ayeuna kuring nanya ka ibu, "Oh, sok ibu ngadoa ya Allah paparin abdi kasayan saat salat subuh." Oh, sok. Bener teh.
Ari ngomong gitu budak TKG bisa. Ya Allah paparin abdi kasayan. Budak TKG bisa. Ngan palebah migawe na kahadean cantang tu bisa. Ya Allah paparin abdi kasayan. Bisa en kabeh oke. Mun ibu bener ngadoa ya Allah paparin abdi kasayan. Mukena dipake kene. Trok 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 panto disada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ece kunaon. Aya naon. Budak isuk samen di SD Pasir Huni. Tului. Can boga sepatu-sepatu acan, ongkos teu boga saragam eueuh, susuganan di maneh keur nyekelan duit 300 handapna 200. Cek ibu teh Gusti, tadi abdi nyebutkeun hoyong kasayan. Ieu cukang lantaran abdi kudu nyieun kahadean kakara di akhirat meunang hade, lamun eta jalma dibere ku awak ibu. Well. Nganda nya ge eungeuk eueuh nu kitu teh. Ieu mah ngadon ti balik atuh deui. Ya Allah paparin abdi kasayan, tatangga datang aya naon, Ceuk? Heu apal teu maneh isuk rek samen, tuluy. Budak urang can kabodek sepatu sarua jeung anak abdi. Heu lain ka dieu teh susuganan beli maneh aya 300 handapna 200. Jaman kiwari jelema, kana ngeclok suraseuri palebah kudu mayar mokot buat baeut. Hoream, urang mah mere saran ka maneh mending ka Bang Emok. Kumaha eta tadi nyebutna? Ya Allah paparin abdi kasayan, tapi ku Allah dibere kahadean. Naha ku awak urang beti tolak? Bener. Matak tong wakang ngarep-ngarep di akhirat kahadean teh. Di dunya anu kuduku ibu dilakukan kahadean. Akhirat hade nanti Gusti Allah. Dunya mah awak ibu numi gawe. Kahartos. Bapak-bapak juga nunya ngadoa. Rabbana atina fi dunia hasanah. Wa fil akhirati hasanah tawakina adabanar. Budak TKG bisa. Nu hese mah migawe sanggeus eta ngadoa. Mun bener bapa hayang salamet, panon ulah popolotot, ceuli tong resep gosip, bibir tong ngomongkeun batur, ngalengkah tong kana salah, hate herangkeun, otak cerdaskeun, salamet. Ongkoh minta salamet, panon popolotot ka pamajikan, kana gosip dungdak dengdek, ka batur ngomongkeun wae, tujah tejong, di akhirat boro-boro bakal salamet, di dunya ge dicabok batur. Bener. Ternyata doa teh jawabanana ayeuna lain engke. Ayeuna rumah tangga, hayang naon di rumah tangga? Hayang sakinah, hayang mawadah, hayang warohmah. Boro-boro neng, iya geta. Ngadoa masa teker kebek pan. Neng, didoakeun ku emak sing sakinah, mawadah, warohmah. Bari ditempot, panon mana lagi baru, bati pasia peting. Artina sakinah. Artina sakinah mawadah warohmah teh ese. Bener Bu. Ese sakinah teh. Matak ulah ancrup karena takdir batur. Kuring na gerhana acan nikah heeh bae we teu kudu riweuh. Nu acan ge urang na ibu nu riweuhna. Ieu mah kuring ka uleman ditanya ti tukang, ira acan nyusul, hate leutik lamun abdi lain ustad hayang nonyok ka si eta teh. Bari hareupeun umum ngabibirang. Ngan aya abdi, aduh hate teh rada di lembutan ya cita, aduh bari hate mah geremet. Pek teh isukna teh dijawab ku Allah langsung, aya nu maot abdi hadir si eta hadir. Kumecek abdi, bah ira adek nyusul. Nya takdir jelema mah teu bisa ditangtukeun ku hayalan manusia. Bener. Kunaon atuh nanagerhana acan wae? Tah jawabanna kieu, abdi mah levelna terlalu tinggi. Lain hayang nu ditiung gede, teu. Lain hayang nu gamis ngangsar, teu. Lain hayang nu maca Quran pinter, teu. Lain usuk pangaosan, teu. Bisi aya di dieu anu tadi init-init ka dia sugan kapilih ku abdi demi Allah moal. Nah, lain deuk neangan tiung guyupuk, lain neangan gamis nu ngangsar, lain gamis kuma abdi, abdi meuli pamajikan bakal make. Tiung kuma abdi, abdi meuli pamajikan bakal ngange. Abdi ka masjid pamajikan bakal milu. Abdi maca Quran pamajikan bakal nurutan, tapi hiji pamajikan nu lain salaki bab duit, maka pang neangankeun awewe nu teu beki duit. Aya di tukang Nini abdi cenah ambung ni. Bios Nini mah teu beki duit kitong bebeja. Teu sudi. Teu kabayang kawin jeung Nini-nini atuh. Aduh, pasare loba batuk. Aya roromantisan di simut duaan di jero ngadon ngebekok sia teh. Ibu baheula tara pernah nyekelan duit luhurna 500 handapna 200. Gebrok ku salaki dibere 1 juta disuhun dina mun-munan sujud harita keneh. Kunaon ibu? Lantaran keur parawan teu apal kana duit gede. Barudak ayeuna ku sabab gawe di pabrik
gajihna 5.500.000, eureun asupkan rumah tangga, eureun gawe dibere 2 juta, kumaha ngomongna asa talung lelengohan. Inilah permasalahan duit, Pak. Bener. Beungeut kieu teh beureuk pisan ulah. Sadaya atuh da. Artinya lamun hayang sakinah mawaddah warahmah entong ngiblat kana duit. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata warahmah inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Hayang sakinah, hayang mawaddah, hayang warahmah. Sugan karena geulis lain. Da ibu ge baheula mah geulis. Geuning ayeuna mah henteu. Nah, geus kamakan ku usia. Artinya kena ku ruksak. Boga budak hiji gumulis, dua cumentil, tilu pok usut, opat awut-awutan. Boga budak lima, pudeg-deg awak ngebekahan, kasur nomor hiji, beak ku sorangan, salakin ala kopi karena tabang da kaseret gen. Sigeng ku salakin, gede-gede teing, awak teh atuh kuat, namru. Punung, 7 poe, init ke kantor desa, ka si kades, rek naon, senam. Dekul 2 tahun ngayokun senam. Di tempat teh awakna beuki meber atuh da. Bandungan nu sok senam, beres senam, goyobot, comro, misro, liliwetan, coba salaki meotan, naha mikiran hutang urut saragam senam. Jadi lain karena geulis. Sabab nu ngaran lalaki aya ijab jeung kabul, tarima abdi nikah, kaputri teh geus bapa, nu wastana neng titik-titik. Tarima di dinya lain deung narimakeun geulisna wungkul, kagoreng patutan nu ngaran pamajikan leg-leg tarimakeun. Rumah tangga teu kapaksa, rumah tangga teu dipaksa, rumah tangga celik putih jeung sakerang gumantung hate sorangan. Bener, Bu? Sabab bobogohan jeung rumah tangga jauh beda. Keur bobogohan jatuh tita jong, kumaha cek bebengok pisalakieun, kamu sakit. Hayang ongkek anjir. Ngolo teu teu keneh. Kumaha cek budak awewena? Iya. Di tempo teh sugan getihan saeutik henteu ka kore saeutik ku lebayna, yai keur kitu. Ku puskesmas ya. Aing. Ai abdi keur ngaliwat rek dikawin moal, yuh kitu we urang. Aral atuh da. Tah, neng gugur mah ieu tadi kolot. Ieu teh korban baheula. Ayeuna cobaan jatuh tita jeung kumaha cek salaki ibu eta batu eta cokor neuleu atuh. Init-initan ka taman langit mau motor butut beberek-bekan ditumpakan kuduaan, dorong kuduaan, cur hujan nyebutna iendiaan. Coba geus kolot kieu. Motor mogok daek ngadorong deh, mau tengah gaceleng heulana langsung motorna ganti cek aing oge atuh. Matak judul lagi bobogohan tong pati katipu teuing wawadulan isuk-isuk kamu udah makan belum riwo lain loba nanya kirim beasna narek ngelebok angin budak awewe gampang katipu ih kamu romantis banget merhatian sama aku Iya budak dua berketukan kunaon. Kunaon dede. Ngalaman. Dede ada teh manis enggak ada. Terus biarlah teh aja. Kenapa gitu? Kan manisnya ada di kamu. Riweuh saya tahu. Aku cinta kepadamu. Jangan. Kenapa gitu? Karena aku tidak bisa ngemah wadah. Aku tidak bisa nyeseh. Eta bebengok pisah lakian. Biar. Karena aku mencintaimu bukan untuk menjadi babuku, tapi aku cinta padamu untuk menjadi ibu anak-anakku. Matak perum kawin tekite, ngomah wadah tara, nyangu tara, nyamal tara, nyoh HP we, borosot, borosot, buka budak, coba irungna kuat, ngebul tina sirahna, jengkel. Rumah tangga teu ibarat seperti bobogohan. Benernya. Mata keur kaum lalaki yang ngabejaan lain kudu loba rurayu, usaha sing baleg. Naha? Pamajikan teh anak batu nu kudu disugumakeun, narek diparban jukut. Da moal ngahakan cinta sih. Benernya. Kasep beungeutna usaha henteu ari weuh. Riweuh.
Nah, ternyata rumah tangga lain ibarat bobogohan. Lain karena gelis, sugan karena harta, lain. Loba jelema baleunghar ancur rumah tanggana. Nah, eleh kursi miskin. Imah butut, dahar separan-paran. Si eta mah budakna ge dalapan. Nu beunghar budakna sasiki. Diatur padahal beunghar gitu. Nah, ari nu miskin teu perhitungan paduli rek boga 12 geusna. Nu miskin nu miskin mah kejeung panyakit DBD. Nah, reungit teh nyocok ge sieuneun ku bako. Tuh, taroskeun da anu hajat teh pan pagawe puskesmas. Paham kana kasehatan. Kasus nu miskin DBD. Nu beunghar loba teuing kasieunan. Barang dahar daging domba sieun darah tinggi. Daging hayam sieun kolesterol. Daging sapi sieun antrak isukna stroke. Naha mikiran dadahareun di dahar henteu stroke heueuh. Coba si miskin wah samakbruk. Dinit ka sawah jonge jotang babadotan pucuk sintrong. Pucuk hui awi beak ku sia teh cangkilung. Nah, nganggap kana manuk geuning simot. Awakna teh jajag. Ternyata sehatna awak lain karena kadaharan, tapi sehatna hate, Pak. Bener tuh, Bu. Sehatna awak gumantung sehatna hate. Rujadna awak gumantung rujadna hate. Urusan kadaharan aku mah engke lah. Teu sakabeh nu udud bengek geuning. Nah, ini tuh udut. Tong sok tuh dang tuding karena kadaharan. Berarti rumah tangga. Lain karena harta bana lain. Sing sumpah. Karena naon atuh rumah tangga. Man yuridillahu bihi khairan yupakihu fiddin. Allah deuk mereka alusan rumah tangga yupakihu fiddin. Lamun duanana surti ngartina agama. Ternyata kiblat sakinah mawadah adalah agama. Jelema beunghar boga agama bakal ridho mantuan batur, bakal nempo ngareret pakir miskin, bakal nulungan ka budak yatim, ka beungharanana dipake dibere manfaat keur sasama hirupna. Sabab beunghar cicing dina agama. Miskin boga agama sabar hirup. Untuk ujug-ujug tambang di dieu. Da eta nu kitu teh atuh aduh ampun hutang gede. Da barudak urang teh keur diguji. Barudak ibu teh leutik keneh geus digoda. Ku game online. Isad pemuda digoda ku judi online. Indungna digoda ku pinjaman online. Mata kaituna teh tiung denai, baju denai, HP Oppo ngan kana hutang poho. Melaan naon nu kitu? Melaan gaya kamarana gaya. Batur make kongkorong, urang hayang, batur ngajeplok sarua urang ngajeplok ngan beda statusna batur bisa dijual nu urang henteu. Nah, datina CO de ladang tina lajada. Nah, on si melaan gaya nepi ka kudu kitu. Nyiksa maneh. Lamun memang urang jelema teu boga, temrakeun ka teu bogaan, teu kudu riweuh. Leres, Bu. Dong so ieh teuing adean ku kuda beureum. Teuing. Adean geuna beureum. Bapa hajat, teu hajat kikian ge moal burung ka bedag, duit loba. Tapi lobana duit ge anger Pak gumujungna teh teu lebar jiga ibu. Naha? Loba duit ge da isuk ge geus loba bayareun atuh. Nah, ari ibu kot borokotok, borokotok kieu. Da ibu mah teu baroga duit tapi naon bayareun. Senang we nya. Matak teu satiap jelema loba duit senang hatena, jeung teu satiap jelema teu boga duit rungsing hatena. Teu satiap terjadi. Matak hirup nu ngeunah mah talung teu boga duit bari senang hirup. Nah, ada loba duit mah tuntutan ge loba kahayang. Asli ya ribu. Background di kieu-kieu sabaraha haun. 30 juta mun kieu wungkul. Cek urang mah ku terpal we atuh. Itu kursi gading kencana ti ditu nepi ka ditu mewah kieu. Saha teh tukang hias kantu wedding na gitu. Tukang hias di kieu-kieu 10 juta mun
calik panepi ka subuh lebar duit teh. Kene urang-urang bubar. Sound system mang kuncen beurang jeung peuting kudu 2 juta. Cana aya hiburannya. Aya Bu. Saha? Oh, lanjut abdi si Sade. Ade Astrid. Kudu 10 juta mah Ade Astrid. Gresok hitung. 30 juta jeung 10, 40. Bisa hayang nyaho sok. Sound system 2 juta setengah. 20, nah ngaco gitu. Maunya 30 jadi 25. 30 jeung 8, 38. Ya 2 juta setengah. Geus 42. 500. Ade Astrid, Sidik 8 juta. Nana Gerhana, nyaho teu apal. Malah beja-beja. Ada orang itu nyaho. Nah, ndak kuring mah nyekelan agama teh hayang dijual meulikeun. Nanda pasti nu hajat ge boga rasiko atuh. Moal nya we ari Ade Astri dibayar ai urang henteu. Sabaraha puluh jutaan sok pa dipikir-pikir. Keun bae da aya. Ngan lamun nuker eueuh ulah maksakeun maneh. Ade Astri tabuh bajidor peutingna milu joget nu hajat teh aduh ajojing ayo ayo ajojing. Joget peuting isuk-isuk jebleh di masjid. Sing teh kunaon Pak peuting joget ene curik. Kieu cenah geuning takdir hajat teh kunaon? Gede hutang takdir Allah, lain takdir Allah lebo ka hayang tah. Mata nu ngaran hirup tong sok lobat deui ngagugu kana ka hayang. Bener. Tuh. Situ percaya. Ayeuna rumah tangga hayang sakinah, hayang mawadah, hayang naon jawabanana? Lain karena geulis, lain karena harta, lain karena bana. Kunaonna tuh? Agama. Maka agama bakal dibagi dua, nolol hiji tugas lalaki, dua tugas istri. Tugas lalaki ditumbuntel dina budaya, petingna sok ngayakeun ngeuyeuk seureuh, beurangna sawer panganten, bongkar ku sararea aya naon di jerona. Ngeuyeuk seureuh kudu cicing dina sama katuhu dibelah nu katuhu lalakina kenca istrina. Artina rumah tangga katuhu pang badag-badagna tanaga, kenca hengker tanaga, nu macul katuhu narima duit katuhu, bikeun ka pasar katuhu, narima jamna katuhu, nu make mapan. Tah ieu nu kenca teh. Ibu-ibu, matak sagagah-gagahna bapak, hampura. Di luar bapak pidato jika maung, hareupeun pamajikan mah hampura, jika ucing gering. Sebab bapak-bapak mah paling sieun ku ieu tah. Mun nyeun kasalahan, sok geus dipercaya. Mun bapak nyeun kasalahan, kapangih ku pamajikan. Di luar harung gampung getas harupateun, maung. Coba di imah ucing. Rumah sa mah salah, rumah sa. Heeh. Mata kula coba-coba ka kaum ieu mata. Kaum ibu-ibu mah the power of mak-mak we sugan. Kuring oge pan ibu-ibu mah sok hayang di selfie wae nya. Mun datang halangan ku polisi gini. Kalah kadebikeun HP-na ka polisi, pa polisi jangan pang selfiekeun. Sedik polisi teh ngajaga urang. Aduh, Gusti, nuagung keren. Peutingna ngeuyeuk seureuh beurangna sawer panganten ngeuyeuk seureuh kudu cicing dina samak artina rumah tangga sakinah mawadah warohmah lamun geus saperti samak artina samaksud jeung satujuan salaki sarua tujuanana pamajikan sarua tujuanana samaksud satujuan anu sok beda teh lamun teu satujuan salaki dahar di restoran ari ibu ngoseng leunca. Balik salaki pak geratuang mak kita acan ada ngos di mana di restoran jeung naon sate marangi kumacek ibu jurucut cai panon teu hayang dahar nage nu aya ge hayang nonyo ka salaki teu akur ka daharan teu sapamikiran teu samaksud jeung teu satujuan geuning aya sasajen naon maknana. Salaki deuk diajen ku saha lamun lain ku pamajikan. Pamajikan deuk diajen ku saha lamun lain ku salaki. Artina makna sasajen teh sok dina rumah tangga kudu bisa silih ajenan. Sasajen silih ajenan. Geuning aya kembang heuseungit.
Maksudnya salaki nyengitan pamajikan, pamajikan nyengitan salaki. Nyaan ibu. Boga kesalahan, tong sok dibeja-beja ka batu da rumah tangga memenang urang. Ka mamah dedeh, entong sarua. Ieu mah curhat dong, iya dong. Mah caroge abi mah nya burutnya tuh usaha, yai. Narek di operasi gitu. Tong dibeja-beja bab aib. Ibu nu boga. Heuh-heuhnya. Silih seungitan. Geuning aya duwegan dicongcotan ku gula beureum. Naon maknana? Tuh Bandungan cau, lamun cau saturuy, lamun pare sageges, lamun kalapa samangar ari hijina. Hulu. Hulu. Sasirah. Aya lemes teuing ulah, kasar teuing ulah. Samastaka. Kuat ngahargaan eta kana bemengoh kalapa. Aih kana kalapa samastaka, aih kasalaki nyebut hulu sia. Sasira. Artina sasira teh rumah tangga sakinah mawaddah teh ciptakeun sapsirah artina sapamadegan, sapamikiran. Nya keren kolot bala. Congcotan gugula beureum, kareut amis. Ibu amis omongan, salaki amis omongan, geget, memet, awet. Nu paling paur mah salaki patrawalik, payet. Hayang ingkah ya, Bu. Gebleg salaki kitu patut. Enrin ka itu. Poe teu ku paetna omonganna, yai. Amit-amit, teu kaur boga kasalahan saeutik, ngagamreng we. Tong sok kitu, Pak, ngewa. Tenang, akulah pendukung Ibu. Ayeuna mah nyangke marobah deui we ceramahna. Lain deui. Tuh berangna ngayakeun naon sawer panganten gek calik dina kursi gading kencana jelengkung pan juru kawih. Bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran. Bismillah damel wiwitan nyebat asma ning pangeran. Hidup di nekanan bagja ayeuna ngarumah tangga jati diri anu pasti bagja. Ah, wartos anu sanes bagja wur awur kembang. Aduh pangko sehat wur awur kembang kasturi kuat asa semangat kieu wur awur awur sakantenan sareng panganten wur awur awur ka di awur awur kanya ah di awur awur ka asih. Wuuur si A.A. ayah di dia tuh wakilan we Asep mual wakang ngusan Asep mimiti diburuk dangukeun ku dua cepil simpen di sok ayah dewa manah nu jembar. Ayeuna mah beda deui jaman hidup lalaga sok da moal biaksara log sawah ngan teu aya anu me ari teteh kanu hajat kapinawan aye beberapa hajat gaduh wargi sabriji salapan nemi opat nu ka dieu teh sok jeung dulur mah kudu silih dukung lima deui. Asep mimiti diwuruk tak lima deui berarti lu deui. Asep mimiti diwuruk dangukeun ku dua cepil simpen di manah nu jembar sin ku angin. Ayeuna mah beda deui jaman hidup lalagasan teu aya anu mah aduh buratna ya mah sobat abdi kamana caroge
Urang Cikuda, oh nya, apal abdi ge sok Cikuda ka dieu. Di saur Rasulullah, buruk kabur amin. Saur Rasulullah estu agama mah tetep puhit. Nyobadanan kewajiban. Sok penonton ge abarogam sok. Tapi nak kudu sabanding tilahir nepi ka batin, tilahir nepi ka batin. Anak makin keprok segala tuh. Wur awur beasna di awur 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 beasna di awur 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 awurnya awur beasna di awur awur itu aya awur awur beas pasian jalan ibu ngarah tereh awur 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 beas nadi awur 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 ayah tapi pengganti beas nadi awur kilancek sehat lancek abdi bu pokoknya abdi menumer duit langsung di aku dulur tak iya ngaku dulur ah itu barang bere ream beasna di awur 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 beasna di awur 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 beasna di awur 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 ta awur awur beasna di awur awur buru awur meninggal Ade Astrid begininya duit nanti di pongkorongkun abdi pan sokaten teh Ade cinta teh Ade atau teh duit naon panyawer cina oh cinta awur awur tangan teh ini dah awur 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 biasa di awur awur matai jalan satapak ngejuk-juk dahi di lembur teka rasa capena sabab ayah nuditeang hujan angin dor kar gelap taya tempat kerniuhan sana jan awak ran cucut tebaduli kajen teing nu penting mah asal nepi ka tempat anu dituju rek nalongok mawar bodas nu moali laka ala sugan tea mual gagal kembang geus aya nu boka balik ke teh asa koream lempang ke asa ngalayang teka sawah tak kita yang panjang dianggap teka pikir kita dina lamun bakal nyeri hati koream tersundit teing pikiran pipa nyakit pikiran pipa nyakit capek uyuhan penyanyinya banyak tapi ada Ade Astrid dia lewat sih. Ada asal kudu opat lagu menang segitu teh berang mata tamat acah.
Naon maknana da lain nyanyi-nyanyi teuing lain, aya makna di jerona, palebah mana? Ngawurkeun beas. Hiji diawurkeun teh beas, kadua es bonbon, teh teh papagah, tugas ceuk agama salaki kudu bisa ngawur, ngawur saha? Ngawur ka pamajikan. Lamun hayang geulis pek dangdanan, hayang nurut pek contohan, hayang jongjon rasikoan. Mah geura nyangu ta beasna, mah geura masak ta pasakeunana, mah di lipstik ta lipstikna, mah geura dangdos, yeuh sabun ujung parfumna, jongjon teu bu. Mah geura balanya tah cecehna jongjon. Tah jongjon bahasa ibu bawa kana agama disebut sakinah. Deuk sakinah kumaha ngagugulung cinta beas eueuh lapar bro. Tong sok geura riweuh teh. Nya bener. Lalaki teh kudu ngawur, maka maknana ge ngawurkeun beas. Ngawurkeun beas artinya ngawur salaki ka pamajikan hayang geulis dangdanan, hayang nurut contohan, hayang jongjon rasikoan. Ulah ieu sare hayang jeung nu seungit ai di mandian ku sabun ganu. Paingan di geugeupan teh asa HS jeung domah Garut. Salah saha eta lain salah ibu, salah salaki. Nepi ka teu ngamodalan pisan teh si eta. Keuheul atuh da. Aya di wedak kudu dipake anu dibikeun sarang sangkawung merang. Jadi tugas lalaki teh ngawur lahir. Ngawur lahir kudun ya imah pageuh baju teu dar seubeuh salaki. Ngawur batin nyontohan dina agama. Ngong adan Allahu Akbar Allahu Akbar. Kumaha ceuk bapa? Mah netepan. Subuh-subuh. As-salatu khairum minan naum. Kumaha ceuk bapa? Punten mah sanes bade ngaganggu kana karunia kanikmatan kulema mah geura netepannya. Aeuh lalaki nu kitu teh padahal lamun aya ge ibu nyega geutuh. Ya sok soleh maneh mah. Matak paingan eueuh da ibu nyega gua aya. Ngelingan dina agama tugas salaki. Kadua es bonbon nu diawur-awur ari es bonbon boga makna pait peuheur lada haseum rumah tangga bakal karampak kusararea. Sabab rasana es bonbon mah aya es bonbon amis pait peuheur lada haseum. Sok tong ku ibu permen rasana kitu. Pait peuheur lada haseum rumah tangga karampak. Bener ibu. Tak iya tak, buktina, ayo nama si keneng rumah tangga karek sapoe, amis, amis. Keur meujeuna amis. Tungguan 2 tahun keneng. Tak iya korbana tak. Ayo 2 poe mah, metoha genya ah keneh, geratuang, sanajan minantu ubah gawe. Coba 2 tahun ka ditu minantu ubah gawe, nyeniran pan ka hayam, hayam datang, kur tetetetet. Kur tetetetet, bener hayam barang lebok beki usaha tara bari gigireun minantu. Mata isukna teh hayam teh leungit dicekek ku minantuna. Mata anger, Pak. Anger. Boga tugas anu leuwih. Pait peuheur lada haseum rumah tangga bakal karampa. Mata tugas rumah tangga sakinah mawadah warohmah duanana kudu jijingna agama, maka moncol cek agama katempo sobirin. Sing salabar. Na rumah tangga teh nya bu, da ibu ge kuat na rumah tangga teh ku sabar teh nya. Goreng adat na ibu salaki sabar, goreng adat salaki ibu sabar, matak cekolot kudu bisa silih adat ke. Da kaparangi atuh geus rumah tangga mah adat goreng teh amit amit. Bohola mah ngomong luwai-liwai jiga nu heueuh we ada belanya. Oh geus rumah tangga gantawang gantawang heuh. Sarah rieun ih iya dah teu boga makna geuning matak agama teh sabirin sing salaba ayeuna ibu boga tugas cek agama idza nadorta ilaiha sarat ka direret masket di tempo sono imut lucu ngagaleunyu sumeah darah dia alus budi hade basa ibu mah lain ngupingkeun ceramah nepu bibir abdi eta cenah kucap petang lalu menyarekan pamajikan mau teu 2 jam ku si eta aja. Ada ipis abdi bibirna. Tapi jana lamun ipis bibir sok bawel. Jeung deui dikersakeun ku Allah, ibu loba duit ku bawel teh. Ada lamun abdi ngebet temen dina cerok. Malah nungulem. Bisina bawel ibu nyata jadi duit, nyarung sih, nyadar tinggi, ah capek. Pek, wedek seri mendabdi gitu kuat, hayang seri gitu.
Idan nadorta ilaiha sarotka. Direret basket di tempo sono imut luju ngegelenyu semayan daredi alus budi hade basa. Kasaha, kasalaki. Ayo na ibu ditinggal ku abdi. Aduh garulis kieu. Wedak diangge blas on ongkoh. Nuri dia ta blas on teh. Lamun cek tukang hias mah rarai tirus ngangge blas on. Lucu. Nu kemu make blas on. Jiga duk bledak jiga. Gerak bisa di daya nu kemu. Nu tirus ngangge blas on. Lucu. Ayo kemu make blas on mah. Alah. Jiga nurek. Ngebeledak. Ayo na ibu dangdos, lamai barerem, budak diangge, sukan rapi. Hayang nempo urang di imahna. Daster merengkel. Tukang na kancing 15 siki bari warna-warni jiga partai sobloseun. Buu kusut, alah. Nyage kuring na nagerhana cek batur ustad, tesudi buka pemajikan haben digagamis. Jog digamis maka pangawasan. Ka masjid pek sing tutup di imah mah kolor atuh. Mau kujung baju dinas. Dinas naon hari ibu? Nah, lalaki boga hawa nafsu. Ya pak, aku udah ungek pada apa abdi oge. Mau kujung opi-opi so soleh teh. Waduh lah. Nyage ustad sarua we. Hayang aya gairah hirup. Lain mah awak gede segala dipake atuh. Simut ongkoh, sarung ongkoh, jaket ongkoh. Kuat asa hees jeung buntelan kasur atuh. Ida nadorta ilaiha sarotka. Direret masket ditempo sono imut lucu ngegelenyu someah darede alus budi hade basa. Lahiriah resep dangdos. Batinnya sarua dangdanan batin. Kumaha ngadangdanan batin ngarasakeun kacape kalungse karipuh katunu salaki. Salaki balik ti panyabaan papageun lawang panto lain ulin wae atuh. Paribasa arisan. Nupugum lain arisan sidik ngariung limaan KTP jeung kakak dibikeun aku bersumpah dan berjanji. Aku bersumpah dan berjanji, lamun tina opatan teu kabayar hiji, tanggung renteng kuno opat, nyaho urang oge, arisan. Sedik riweuh di Bang Emok. Nah, anak gerana apa, pernah ngeclok ke si eta. Budak parawan mau motor beat, gini mau kantong. Apal tina ganggang kaluarna, neng ti mana, nagihan. Loh, kebesekan. Anak mah urang lah. Ida nadorta. Jadi lahir ya geulis, batin ya oge geulis. Ngarasakeun kacape kalungse karipuh katunu salaki. Salaki datang di panyabaan, bukakeun panto cek salaki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bapak. Wilujeng sumping Bapak geuning dongkap. Gek bapana teh cicing dina bang baru ngangin heula. Pangnyokotkeun cai ku ibu teh bae tiis eueuh. Gula acan bikin kasalaki bari pupuntenan bapana hapunten jisim abdi cair teh cai we bungkul teu make gula make bahasa punten disuruput ku salaki katempo amisna nu amis lain gula na nu amis budi ibu kasalaki lain gulwa wewel mikir ngeus dibere cai cekelan leungeuna suntangan. Puputon kemang kedaton buah kolbu ceng jeman jiwa akang hormatun abdi. Nges gitu bilih tak acan netepan tos tabu setengah dua hayu kajaman anterken kacayuna ye anukna ye sabuna ye sikatna kumahawe salaki tebagikan raja berarti ibu ratu na. Hari ibu hayang disebut ratu ayo kasalaki nyebut Fir'aun. Hah riwe. Geblus salaki ka toilet dekul mani papagen iku ibu ges ibak teh. Iya sarungna, iya kokona, iya kopeahna. Beres salaki keluar, kebutkeun sajadahna. Mangga bapak netepan heula. Cicing ibu di tukang, deuk naon. Eta tempo geus mani masih kena aya kesangan. Berarti salaki teh capek ibu. Ngeus salat, kuliwat ibu ka hareup, deuk naon. Deuk nyuuh. Dina lahunan salaki.
Hapunten bapana jisim abdi capelung seri putun geuning bapa teh melaan jisim abdi tiba heula nepi ka ayeuna rumah tangga can bisa ngabungahkeun kanu jadi salaki. Hapunten bapana hapunten hampura ieu ceramah jero teuing di tempat ada eueuh nu kitu atuh takon membelah dinya mah eueuh pisan. Nu aya teh kieu we salaki datang teh ngalejeg meunang duit teh. Cek salaki teh boro-boro mana emang juga naik karena duit wah tempo atau salah kita riwo ah dah wah duit tariwo salah rea gas rumah tangga mau ucrek pokoknya nuseri pang tarikna tak eta nu kejadian lamun anu teu seuri tanu teu seuri kieu nih lain hartina teu kejadian keur ditahan. Ampun, gelis lahir ku dangdan, gelis batin ku ngarasakeun kacape salaki. Inilah tugas ibu. Dua, tugas ibu idza amartaha atau atka di mana dititah wajib patuh. Istri yang baik, istri yang solihah adalah keur tunuh dititah ngadak-ngadak buringas. Punten abdi keur ngomongkeun istri soleh lain keur ngomongkeun ibu. Istri soleh mah keur tunuh dititah ngadak-ngadak buringas. Mah ka mana bade kuleng tunuh nya. Cek salah kita punten mah aya naon. Pang nyukeun kopi sakali we da karek setengah 10 langsung tatu ngagajleng tina risbang mangga bapana. Istri soleh, talamun ieu tamerek ieu tah. Istri soleh mah keur tunuh dititah ngadak buringas, ieu mah keur buringas dititah ngadak-ngadak tunuh. Tuh iya betul. Mah ka mana nya sare atuh leung becos wae kana tipis setengah 10 waktuna sare teh. Ongko dulu tapi hohoak. Dek naon maneh teh? Pang nenyukeun kopi. Huh, dapur jeung maneh teh deket maneh ngoko deh ku sorangan atuh. Kaduhung aing boga salaki ka Belanda ngajajah wae ka mamawah Belanda. Parah. Aing pisan. Jadi ceramah teh pas pisannya. Keunahnya, hegera tobat. Lain ngebocos we kana TV, anger listrik pareumah ku urang deusian teh. Ongko deuk sare, geblus ka kamar ngaringkep maneh bari amek. Ongko sare tapi dadana hurung. Kunaon tah hurung? Kacida eta salaki kuat diunghak kunu jadi pemajikan. Padahal istri yang baik, istri yang solehah idza amartaha atau atka di mana dititah wajib saha atau guruna Siti Khadijah. Nabi Muhammad reng seasar wangsul ka rorompokna Siti Khadijah nuju wiridan. Nabi teu tutah titah langsung nyokot teko nyalira gelas nyalira ngaleut nyalira. Siti Khadijah eureun wiridanana sedih hatena langsung ngagabrug ya Rasul bendu ka abdi nepi ka timiwarang jisim abdi. Siti Khadijah lain eta. Ya Rasul bendu ka abdi nepi ka temiwarang jisim abdi. Kunaon Siti Khadijah nyeri hate nalika teu dititah lantaran Siti Khadijah mengenal di balik perintah suami ada perintah Allah, di balik perintah Allah ada surga yang dijanjikan. Kunaon atuh ibu kira-kira mun salaki nyokot teko nyalira masak sorangan dahar sorangan. Eudeuk ibu ngagabruk. Nah, bendu ka abdi temiwarang. Wah, kacadunakeun. Kalah kaki tak kitu hideung kacau. Idza amartaha atau atka di mana dititah wajib patuh. Tilu hafizot ka malika wa nafsik kudu bisa ngajaga ngariksa diri keluarga kahormatan salaki nalika salaki keur eueuh tong coba-coba masukkeun jalu sejen teuing ah tong coba-coba ngasupkeun lalaki lain lamun eueuh caroge ibu bisa jadi fitnah. Kuacana nu datangna tukang kacapi, deuk naon atuh asup ka imah batur eubah salakian. Kumaha lamun cenah tukang son, eta deuk naon diriweuh teh. Kumaha lamun nana gerhana, teu sararudi. Sieun dikerem. Bahaya. Dar viral deui capek. Jaga riksa diri jeung keluarga kahormatan nalika salaki keur teu aya. Tugas ibu. Ayeuna tugas salaki
Salianti merena pako lahir jeng merena pako batin, maka lalaki ge boga tugas. Latak dog, temenang gede amek lalaki. Sing bijaksana. Pemajikan buat baut, jemedat, jemedud, wayahna bapak mah temenang buat baut. Hanya boleh baut, hanya ini tah. Yang berhak jemot roti, iyo toh. Lalaki mah teu bisa, naha tina ciri na geus beda, lalaki mah kumisan janggotan, cobaan kumis aya, janggot aya, baut jiga lele useupeun mah. Ibu kumis ewe, janggot ewe, baut pan lucu. Kumaha atuh lamun pamajikan keur baut, ulah dicarekan. Lamun lalaki gede amek dicarekan, bahaya. Pamajikan keur baut, dar ditanya, kunaon mamah baut? Pasti jawabanna kusia, kalah ka gurger. Tong loba ditanya, anggur tanya awak urang, aya naon na awak urang nepi ka pamajikan baeut ka urang. Toong padaringan kosong beasna, toong emas nu diesrok can kagantian, toong budak ngamuk teu buka keur jajan, toong listrik nit-nitan, toong sangu geus eueuh, toong deungeuna teu kabedag, meujeuh pamajikan baeut oge. Jadi bapa nu sadar ketika pamajikan baeut langsung nangkep mah hampura bapa aya ieu teh duit 2 juta keur mamah keur baeut dibere duit nu kieu atuh judul moal langsung kieu. Lain teh tadi. Nyaho urang oge okay, Pak. Nya. Inilah lalaki bijaksana. Ieu mah teu da pamajikan keur baeut kalau ka jumrah cumrih. Kunaon Bagong baeut wae eta Bagong. Atuh pamajikan ngalawan, aduh nyebut Bagong ka aing. Berarti HST penting teh jeung jaluna. Nah teu sadar eta budak budak naon atuh teh. Salah gede lamun gitu. Lalaki mah berhak nage ngelehan. Ibu mah aduh berhak deuk buat baeut gepek bae. Asa dipangmunangkeun. Latak do sing bijaksana. Mah pang nenyokeun kopi, belenyeng ibu ka dapur keur lulungu, gula bodas, uyah ge bodas. Kerebek kana uyah kocekeun jeung cikopi bikeun ka salaki suruput. Pangset. Salaki nu bijaksana moal pernah amek. Mi, sini. Aya naon api. Ingat teu basa di taman langit ketika urang bobogohan. Basa usum hujan ngaririncik. Aya naon pernah ning tukang warung tebugaan gelas ngan hiji-hijina. Tuluy minum berdua satu gelas. Oh api hoyong dikitu deh. Nya, yu atuh suruput eku pemajikanana. Langsung agak brung. Aduh, bapana geuning pangset, tinggal ngabereketeuk salaki teh. Sumuhun pangset. Andai kata salaki, ibu, lamun dibere cai kopi pangset, naon bakal kajadian? Dibura, pami bale ditu, dibaledog, pami belah dia, diseblok, belah dia, dibanyurkeun. Nah, garoreng adat gableg salaki teh. Sing bijak lalaki. Pre pepes gelas, salaki nu bijak, cokotan nu pepesna, papatahan jeung upahan, wios, pepes gelas bisa dibeli, tapi pepes hate pamajikan aa kamana neangan ganti. Aduh, mun aya lalaki kitu, wah, saha eta yeu tah. Meureun gitu. Aye kanyataan mah wallahu alam, jeung aral, jeung cape, jeung lumse. Kumalamun salaki gede amak, pepes gelas juga hoak, pepes tak gelas. Jawab ku ibu sing bijak, aa nyaah ka gelas, nyaah ka abdi. Lamun nyaah ka gelas, jug hees jeng gelas, paling kurumui anak cangkir, ba. Pepes gelas bisa dibeli, pepes hati pamajikan kamana neangan ganti, bener. Matak lalaki latak dob, tong gede amak, ulah terak idam palengen, komo tujah tejah tujah tajong, ucapan jaga ulah nepikan hina ka pemajikan, lamun pemajikan geus dihina ku salaki maka dihinakeun ku sararea. Kunaon sih eta? Latak dob, sobirin sing salabar, latak dob ulah gede amak. Tilo, sing alus ka indung, sing alus kana jadi. Bapak, anak ukur bisa mawa lalaki, lalaki ukur bisa mawa awewe. Anak beak kolot, beak sawah, melaan kuliah anak. Ngeus kuliah, sahanu gigireun, kabogohna. Lain inung bapak nak, kabogohna. Jepret foto, nyieun status, terima kasih ya beb, kamu udah menemani aku dari nol. Kabogoh menemani aku dari nol, sidik nyusahkeun kabogoh.
ngeganggu karena sekolah tuh teh. Bener nih bu? Menyebut leres teh pan budak ibunya nuk itu. Ngeganggu sekolah, keneng kolot malengeh, lengeh, lu atleet, kesa ngoprot, sawah dijual, belaan budak hayang sekolah, ditanya, dikawin nak, hayang hiburan naon, Ade Astri datang pan, serele. Datang di modalan 8 juta. Ah cenah abdi mah hayang Yayan jeung Abil kurumuy dina judul lagu Kersayang Widi. Kamari di Sukabumi ngalagu ieu wah ceuyah deui panu mere teh wah. Nah, mau ngomongin di Sukabumi lain di Pasir Huni. Dede amat indah apa saricin ulah milu gerak
padahal mah nyanyi tadi jeung nu bieu teh alus nu bieu. Mapulu. Dor ngayakeun hiburan baya rido we kolot mah melaan saha melaan anak capelung seri putunuh harta beak melaan anak coba anak wani teu beak sagala melaan kolot santang tu anak dibubungah anak digenah-genah anak dialus-alus saha jasana kolot tah kolot mah lain hayang dianterkeun dipulangkeun harta banana pang nebuskeun nengku hidep rumah tangga sing runtut raut sauyunan kacai jadi salewi kadarat jadi salogak mati-matian kolot beak sagala-galage anak sukema kolot mah jujur balumbang timur jalan gede sasapuan bener bu hana siburan diedankeun pangajian dinyakeun background dialuskeun tapi rumah tangga anak awut-awutan jarak sabulan kolot menyegruk cai panona ya leres matak moal aya nu bisa mayar hutang iwalti hutang kana kakolot mata kuring meminta doa tarus saha pasti we kakolot mak cinta doakeun abdi de ka mana ka Cililin tuh Cililin ka mana ka Campaka Pasiruni di Pasiruni mana ka mana ka Pangalengan Allah cenanya tilu panggung heeh moal teu heurin cenah mobil teh cing kenaha mah make jeung heurin da barudak nu milu mah ukur opatan oh cenah ku babawaan tah itu karek hiji nya pan dua ti dia tilu ti ditu heurin ayo mana cenah kamari mawarangin nang ti mana Tasik ai Dodol ti Garut ai Wajid Cililin ari Majalengka Boronong ari Majalengka Maja Buah ari Subang Ganas ari ti dia Open Arnet bener teh cing ka dina du sareng ditempo lamun eueuh berarti dina riungan ieu nu gede wadul ieu teh eta nyebutna Hui Arnet bari eueuh wangsul mun kita kuring teh ya mungkin jam 1 peuting wangsul ka lembur ka logawa da urang logawa deukeut atuh pun biang matara kulem cicing we dina korsi cinta kunaon mak heuh hariwang maneh can balik mah cinta make jeung hariwang pan abdi mah jelema bageur anger we kolot mah kana bageur hariwang ku bageurna kana bedegong hariwang ku bedegongna nyaan ibu teh kitu heuh tah abdi teh matak deuk mawa dus teh keur ngagentian ka hariwang ibu init-initan ka warung ka rumah makan meuli sate 20 ti dituang kabeh disengsakeun 10 siki dibawa ka imah cinta kanggo saha ibu kanggo pun anak eta kolot lapar mikiran lapar anak coba anak lapar mikiran teu lapar kolot heu iwal abdi mata pajat pa haji ampura abdi mau tuang di dieu ingat ka kolot deuk dibawa naha ulah ngeunah-ngeunah urang barang dari nu hajat ai kolot urang henteu mata ampura hayang sarua kadaharan mun abdi ayeuna jeung daging jeung sate inung bapak abdi ge kudu jeung daging jeung sate mata abdi moal moal tuang di dieu rek dibawa ampura Pak Haji sanes nyiniran ngingetan asa beuki jentre ngesan ibu ah rek ini deui cingkela ayam urang kali yatim tadi dia sok ka dia iya artos mana sok ka dia dedek ka dedek urang itu ngeula hiji dua telu opat 5 genep 7 8 salapan salapan 820 alah 80 deui lah mana meurang kali teh dede sakola teh sabaraha urang coba di dinyatuna naon sa bade ka bangun bade didinya. Oh didinya sok atuh. Sakola teh. Di mana? Kelas. Sa guruna. Kabeuli saraga macan. Atau sepatu. Atau kaos kaki. Buku antong we tuh.
Sok mana bu? Lamun alim kadia, bios abdi nu kadinya teuna naon sok. Dede, masihan. Kamu dede. Mana bu? Dede. Kamu dede. Iya. Dede, kamu dede. Mana hiji deui tuh? Mana? Oh iya. Ah, dek. Sekolah tuh. Itu hiji itu. Yo. Ah, ini mah jadi lomba kayak nomokan. Iya. Dek. Kamu? Yatim kan nih? Yatim itu. Sakuan. Mana ibu? Abdi nu kadinya. Soal tuh abdi nu kadinya. Baik ya. Mulai ya Ustadz Centil kieu. Jang hampura. Ere. Oh iya. Ini deh, masihan ceceh. Oh gitu. Cepengan. Ya kok ibu ya cepengan. Ya sami-sami ibu. Asal kakara, seumur ceramah gua turun tina panggung kieu. Aduh, ini. Mana? Oh, eta mah abdi nampina anak yatim lain aki-aki yatim. Itu nu ngacung abdi cenah hiji deui. Mana? Iya. Soroream ngambihanana ge ah. Ibu bapak sadayana sakitunya nu ke pihak. Ah iya iya leuwih deh, keur sae ya. Ah, sabarkeun cekok mah kadinya sirah moal mahi ka rumah sakit. Ya dek, ya. Ya, ya sesana. Sekolah teh di mana? SD ieu. Saha kepala sekolahna? Hah? Pak Lili. Aye guruna. Bu Epon. Bu Nanan. Bu Anan. Nya eta weh. Ada sarua ya ke guru juga ya kan ke Buratna. Ibu sakit tun kapi hatur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hampurana para luhun anu kasuhun meninggal inu dipamri hampur anu katada luhur sahur teka ukur sabda anu teka ungang-ungang sapuraning rahayu gapuraning indria lampana kasalamatan lawang naka bagjaan kebang sinetik sinebaran sari tutup lawang si gotaka aku lukoli hada wa astagfirullah liwalakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ngaturkan uhun ke Ustadz Nupakantus Masihan Tausia khusus kawan-kawan sedayana nyebunya insyaallah dapat nganten masyarakat tadi kedah di waktu sandi tegada Tausia handi mudah-mudahan Tausia anu nembe kurang tiasa katampina tiasa ngamang paatkeun anak kanggo kahirupan sadidinten insyaallah